السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على كل حال، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى جميع الآل والصحب والتابعين إلى يوم المآل. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. فقد قال رسول الله kenanaku Allah sahibul bait. Karosulan mantenanan, kelahiran ajaran anu agung, ajaran anu suci, anu sampurna, anu terpuji.
barokah junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masa tahu aja nana aya ucap upami damang palai ngayahkeun pangaosan anu diisi ku abuya. Alhamdulillah ba Allah subhanahu wa ta'ala dikabulkeun didamangkeun ku Allah. Salah sawios para ulama ahli hikmah ngadawuh ya, di mana urang boga karepet kebingung kasusah hayang ical, di mana urang boga pangabutuh anu susah ngahasilkeun ana, maka salah satu cara supaya enggal dikubur ku Allah caranya urang nyaeta ku ngadamel panagaran. Panagaran rek ngadamel kasayat bila mana hasil anu dimaksud atawa bila mana kararepet ieu ical. Yantawisna urang sedekah umpamana, atawa urang rek ngayakeun pangaosan saprotos kieu umpamana. Jadi salah satu cara supaya saya enggal dikubur ku Allah subhanahu wa ta'ala. Dina ieu saat oge urang sadaya nangiring ngagabungkeun pasejaan urang ka sahibul bait. Urang gesang syukuran ka Allah subhanahu wa ta'ala bahwa riungan urang ieu adalah riungan syukuran ka Allah. Riungan ieu adalah riungan ta'zim ngagungkeun ka Allah, ngagungkeun ka junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Riungan taat, taat ke Allah, taat ke Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Anu mana urang sadayana gaduh harapan anu kalintang agungna tina dasar keyakinan sareng ilmu bahwa anu diamalkan ku urang sadayana, ku urang diyakini adalah amal soleh anu dipikaryoba ku Allah, sehingga urang sadayana kagaduhan harapan moga-moga ya amal soleh singa jantan Allah ridho ka urang sadayana, singa jantankan Allah cinta ka urang sadayana,
Singa jantankan Allah dedeh ke orang sadayana. Singa jantankan Allah ngawelas ngasih ke orang sadayana. Oge singa jantankan ridha, cinta, dedeh welas asih na jungjunan alam kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka urang sadayana. Di mana Allah parantos ridha, urang aya dina titik keamanan. Di mana Allah ridha, najan dosa urang salaput hulu ceuk paribasana, ku Allah pasti dihampura. Di mana Allah ridha, najan kakurangan urang lahir batin tina sakabeh sisi serba kurang jeung aib, ku Allah pasti ditutupan. Di mana Allah ridha, maka kahinaan urang ku Allah Ta'ala bakal diangkat urang teh kana darajat anu luhur. Di mana Allah ridha, anu tadi narek diasupkeun kana neraka moal tulus, ku Allah diasupkeun ka sawargana. Di mana Allah ridha, ku Allah moal diantepan sina nyorangan. Tapi ku Allah Subhanahu wa Ta'ala bakal disarengkeun sareng para kakasih-kakasihna. Di mana Allah ridha, maka kafakiran kasangsaraan ku Allah Subhanahu wa Ta'ala dicabut, dipaparinan limpahan rizki, limpahan nikmat sebagai penggantina. Itu di mana Allah ridha. Di mana jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ridha, maka jungjunan anu diijabah doana ku Allah, anu kagungan wewenang tiasa melaan siapapun. Di mana anyeuna menghendaki palai melaan, najan geus hak asup kana neraka. Di mana anjeuna palai melaan, maka ku Allah dipasihan wewenang. Kanggo melaanana, hartosna ku Allah dihampura sakur nu dibelaan ku mantenanana. Jadi urang perluna ngagaet manah jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antawisna ngagaet manah jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sapertos urang bade ngagaet ridho na Allah, cinta na Allah. Nyaeta kusumujudna ati urang, ku dp-dp na ati urang. Lajeng urang gumantung ka Allah. Wasilahna atuh urang nyarane wasilah ya, kajungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang ngaroskeun fakir, ngaroskeun teu gaduh naon-naon, teu tiasa naon-naon, teu terang naon-naon. Urang ngaros butuh ku Allah, urang ngaraos butuh ku Nabi, ku jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oge kurasa sono dina ati, ku cinta dina ati ka Allah, ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka tumbuhkeun rasa eta dina ati urang. Di mana rasa eta geus hadir, maka karidhoan Allah bakal ditamplokkeun ka urang. Karidhoan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bakal ditamplokkeun ka urang. Bahwa cintana Allah, ridhona Allah lain kulobana amal. Walaupun dohirna hade, tapi kutundukna ati urang, sujudna ati urang, leulesna ati urang. Ya, DP-DP na ati urang, tawadu na ati urang, gumantung na ati urang ka Allah, oge ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai wasilah. Maka setiap amal soleh anu didasaran ku ati sapertos kitu, ati anu sumujud, walaupun sekedik amal soleh eta,
maka amal soleh eta bakal mampu mareumeun seuneu neraka. Anu pohara, anu tuhaga, anu hebat, kurasa eta bisa pareum seuneu neraka. Oge, walaupun amal solehna sakedik, tapi bisa ngahapus kabeh dosa-dosana. Walaupun amal solehna sakedik, tapi bisa ngangkat darajat eta si hamba, karena darajat nupang luhur-luhur. Maka syiar para nabi, para rasul alaihim salatu wassalam, syiarna para wali-wali Allah, para solihin adalah tawadu. Tawadu teh cek urang mahanap asor, ya. Tawadu hanap asor. Mawi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tina sapaliha tawadu'na mantenanana sering ngaladenan kabutuhan anu jadi garwa-garwana anu janten putra-putrina. Mantenanana sering ngaputan, ngecosan anguanana anu soek. Mantenanana oge diriwayatkeun ngesol namalan, ya, ngesol, ngajahit titihan mantenanana anu mulia. Ku anjeun mantenanana sering linggih calik ngariung sareng anu fakir, anu miskin. Mantenanana sering ngalayadan anu fakir, anu miskin, anu teu damang. Mantenanana sering ngajajabkeun janazahna fakir miskin kaliang lahat kakuburan. Ieu buktos tawadhu'na junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antawis kata wadu'anana junjunan, di mana mantenanana dihina, mantenanana dicaci, dimaki, dizalimi, mantenanana sabar. Sabar teh eta teh bentuk tina tawadu anu paling mendalam. Mantenana tara ngabales kagorengan siapapun kalayan kagorengan deui. Tapi mantenanana ngabales kalayan kasabaran, oge ngabales kalayan akhlak anu mulia. Malah ngabales kalayan ngadamel kasayan, kasakur anu ngadamel kaawonan, kaanjeunanana ngaduakeun. Masya Allah, jalma-jalma anu zalim kaanjeunanana, anu merangan kaanjeunanana, didoakeun ku mantenanana supada-supada kenging pituduh ti Allah sadayana. Teu ieu adalah wujud katawaduan anu paling mendasar. Di mana jalma tawadhu karena Allah? Didawuhkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man tawadha lillah rafa'ahu Allah. Sahajalma anu tawadhu karena Allah, maka pasti ku Allah diluhurkeun darajatna. Maka urang sadayana moal meunang naon bae, anugerah ti Allah, darajat ti Allah anu luhur, kecuali ku tawadhu. Termasuk sifat tawadhu junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana diulem kunu fakir, kunu miskin di sumpingan. Ieu buktos tawadhu junjunan. Maka urang sadayana moal meunang ilmu anu manfaat, lamun urang teu tawadhu kana ilmu, teu merendah kana ilmu, urang sadayana mun hayang meunang ilmu nu manfaat, darajat nu luhur, kudu siap urang tawadhu ngahinakeun maneh
najan hujan urang kan ngingkik kan kapanasan jauh kan najan laleur dah ngingkik urang demi naon karena urang ngarasa hina ngarasa urang teh butuh ku agungna ilmu urang teh butuh ku barokah urang teh hayang menang darajat nu luhur kudu dae ngahinakeun diri tong ningali urang karena kaboga anu ku Allah dipaparinkeun ka urang tong ningali urang boga di imah mah karpet nu alus kursi nu alus teu kan keur naon make jeung hadir ka pangajian bari laleueur bari hujanan dan sebagainya cicing we di imah leuwih genah. Daya bentuk kasombongan, kan? Tengah rasa butuh ku ilmu, kan? Tengah gungkan karena ilmu, tengah rasa hina dipayunan ilmu Allah, sehingga anu diperhitungkan teh lain menang na ilmu, tapi anu diperhitung teh ngenah na cicing, kan? Ini diperhitungkan anak. Seperti iblis engkena. Iblis dipiwarang sujud ku Allah Ta'ala ka Kangjeng Nabi Adam alaihissalam. Sarang malaikat sasarangan. Sadaya malaikat mah sujud ka Nabi Adam alaihissalatu wassalam. Naon sababna? Sabab sadayana uninga kana agungna Allah. Oge sadayana pada ngaraos rendah dipayuneun perintah Allah. Ngaraos rendah sadayana dipayuneun kakasih Allah Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Karena Nabi Adam tos diselir ku Allah. Siapapun ciptaan Allah di mana Allah parantos ngangkat darajatna maka siapapun makhluk Allah nu sejena kan mal bisa mengingkari kan oge teu meunang sombong kana diluhurkeun darajatna ku Allah ketika eta makhluk parantos diluhurkeun darajatna ku Allah subhanahu wa taala lain ku masalah pangheulana jeung pangpanerina malaikat diciptakeun seueur nu pangpayuna Nabi Adam ti pengker malaikat oh, langkung ti payun seueur anu gaduh pengalaman bahkan ibadahna langkung tipayun ka Allah Ta'ala dan Nabi Adam mah enggal tapi di mana Allah parantos ngeresakeun ngangkat darajat hiji hampana kana darajat nu luhur maka mau tidak mau siapapun kada hormat kanu diluhurkeun darajatna ku Allah walaupun sumpingna paneuri walaupun beda penciptaanana malaikat diciptakeun tina cahaya Nabi Adam tina taneuh teu direret ku malaikat eta teh. Sabab keagungan adalah keagungan Allah. Keagungan adalah milik Allah. Agung teh mun diagungkeun ku Allah. Aing ku Allah teh diagungkeun mah ya, mesing diagungkeun ku makhluk anger we teu agung. Maka para malaikat sadayana ketika dipiwarang sujud ku Allah ka Nabi Adam alaihi salatu wasalam sujud terurat-reret Nabi Adam teh sumpingna ti pengker atawa ti payu Nabi Adam kagungan pangalaman henteu tadina Nabi Adam teh kitu tah penciptaanana tina naon dan sebagainya ah terurat-reret kadinya ieu sadaya malaikat ngaroskeun tawadhu di payuneun Allah merendah di payuneun Allah saur Allah beureum beureum saur Allah hideung hideung sami'na wa ata'na kan beda jeung iblis iblis mah cungelik we anger Nabi Adam sararujud teh cungelik dawuhan Allah naha iblis maneh bong sujud ka Adam kumaha jawabanna nun gusti ya. Nah abdi kedah sujud ka Adam apan Adam mah didamelna tina tanah abdi mah tina
Sana apan abdi malangkung saya. Ini sana mati batan tanah. Manya nu langkung saya kedah sujud ke nu langkung rendah. Kan? Tuh. Tadi reret. Ku eta iblis saha nu miwarang. Tadi reret ku eta iblis ari keagungan teh keagungan saha. Tuh. Akhirna ku Allah diusir. Mentah-mentah. Dilaknat. Dikutuk salalawasna. Tah. Numawi. Dawuhan para ulama. Al-ilmu harbun lil fatal muta'ali. Kasayli harbun lil makanil ali. Ilmu teh bakal kabur ngajauhan kan kajalma anu sombong kan kumaha anu sombong teh anu sombong teh anu hatena teu nyaho kana agungna ilmu nu hatena boga rasa dirina berharga kan anu hatena mengagungkan karena eta ilmu pangeran sehingga tengah rasa butuh ke ilmu kudu ilmu nu datang ka kuring ulah kuring anu kudu budak-budak ilmu kan heug bae kuring nyar ilmu tapi kudu ngeunah kan kudu nikmat kan loba nawar. Nah, ieu adalah jalma anu takabur. Ya. Anu kumuluhung. Ta ilmu mah ceceubeun ilmu mah. Sebeleun ilmu mah kana kitu teh. Oh. Seperti cai tingali dawuhan ulama. Ari cai ngalirna ka luhur ka handap. Tara ka tempat nu luhur sabab ka tempat nu luhur mah cai mah ceceubeun kan anti we ka tempat nu luhur tapi ka tempat nu handap cai teh dengan sendirinya itu najan caina segede buntut beurit kan nyangkrung tuluy we ka handap mah tah kitu. Ya, ilmu teh najan saeutik barokah ilmu rahasia ilmu bakal nyangkrung dina ati jalma anu kumaha anu aya di handap kan anu merendah di handap kan sok sanajan urang sagala boga duit boga mobil alus dan sebagainya urang merendah nya urang kudu hadir bari gitu kan dina kaayaan becek ya gitu. Teu aya kuat kait dina ati aing jelema beunghar make jeung kudu gitu kan kada tempat nu kieu teu aya dina ati kitu teh nu dereret teh eta we agungna ilmu butuh ku ilmu ngarasa rendah di payuneun ilmu Allah tunduk ka Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, insyaallah lamun kitu urang bakal menang ilmu anu manfaat. Nah, mudah-mudahan ieu panganten baru ya ku Allah subhanahu wa ta'ala dilimpahi keberkahan tina ieu majelis ilmu. Dilimpahi rahmat tina ieu majelis ilmu. Rahmatna barokahna jungjunan alam Rasulullah salam sing melimpah ka panganten sing melimpah ka sahibul bait sing melimpah ka urang sadayana oge sing melimpah ka kulawarga urang sadayana katurunan urang sadayana dugi ka akhirna sing melimpah ka ibu rama urang sadayana karuhun urang sadayana sing melimpah ka guru-guru urang sadayana murid-murid urang sadayana sing melimpah ka sadaya mukminin mukminat muslimin muslimat sadayana.
pinuh ku barakah, pinuh ku rahmat khususna bangsa urang sadayana. Moga-moga sing jadi bangsa nu pinuh ku rahmat Allah, barakah ti Allah. Bangsa anu pinuh ku kesejahteraan, kanikmatan. Oge pituduh pitulungna ti Allah Subhanahu wa taala. Bijahin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Sakitu nukabihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.